Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani. Bener kan? Kalau genep. Anu Maha Pengasih, Ar-Rahimi anu Maha Penyayang. Bada'a ngamimitian musonib bil basmalati ku kalimat bismillah. Iktidaan karena nuturkeun bil kitabil azizi kana kitab anu agung. Iktidaan karena nuturkeun bil kitabil azizi kana kitab anu agung. Wa amalan jeung migawe. Wa amalan jeung migawe atawa ngamalkeun bikaulihi kana dawuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kullu amrin dibalin la yubda'u fihi bismillah. Kullu amrin ari setiap urusan dibalin anu alus. Dibalin anu alus. Adek bisa jatuh adek turun. La yabda'u anu teu dimimitian fihi dina eta kullun atawa tina dibalin bi bismillahirrahmanirrahim kulapat bismillahirrahmanirrahim. Fahuwa maka ari itu kullun aqta'u eta pegat atau megatkeun. Wahwa maka ari itu kulun aqta'u eta megatkeun. Rawa geus ngariwayatkeun hukana ieu hadis saha Abu Dawud. Wa makna dibalin jeung ari makna lapat dibalin ae halin tegasna tingkah. Wa sya'nin jeung kalakuan. Yahtamu anu penting naon bihi eta hal. Yahtamu anu penting naon bihi eta hal. Wa makna aqta'u jeung ari makna lapat aqta'u naqisul barokati. Eta anu kurang barokahna. Wa makna aqta'u jeung ari makna lapat aqta'u naqisul barokati. Eta anu kurang barokahna. Hada ari ieu bayanun eta penjelasan. Bayanuma eta penjelasan perkara. Hada ari ieu bayanuma eta penjelasan perkara la buda anu teu meunang henteu minhu dina eta emak. La buddha anu teu meunang henteu minhu dina eta emak. Baiklah. Jadi setiap 8 kalimat kitab itu musonif pasti mengawalinya dengan kalimat bismillah. Kamari teh penjelasanna bahwa iktidaan ala kitabil aziz nuturkeun kana Quran. Quran ge kitab yang paling lengkap, paling komplit, paling mulia eta dimimitian ku kalimat bismillah. Terus deui wa amalan biqaulihi Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu amrin dibalin la yubda'u bismillah. Maka pegat kurang ari dibalin teh saknun tingkah ari naon
Aktong teh nakisul barokah, kurang barokah. Jadi kan ada kisah. Ada kisah seorang perempuan yang tidak pernah meninggalkan kalimat bismillah ketika rek melakukan hiji perkara. Ketika itu si awewe teh lalaki nanti geus teu bukuhun kasih awewe. Bagaimana caranya perempuan ini harus saya cerai? Sebab geus tara nurut ke salaki. Si awewe dia membuat naon? Dia membuat sandiwara bahwa unggal poe duitna anu dibikeun ka saha, anu dibikeun ka si awewe nate dipaling, dipadog ku lalaki nate. Nah, waktu itu nah ini mau bikin alasan supaya ada alasan untuk menceraikan istri. Suatu hari, mana duit anu geus dikumpulkeun? Gandeng atuh ah. Gandeng. Mana uang yang udah saya kumpulin? Maka si awe dengan tanpa ada curiga dia berdiri, Bismillahirrahmanirrahim, masuk ke kamar, buka pantok, Bismillahirrahmanirrahim, muka lemari, Bismillahirrahmanirrahim, muka laci, Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata aya si duit teh. Padahal si kusalaknya itu disokot. Nah, ketika diberikan kepada suaminya itu boga alasan rek nyerekeun teh sok hartana aya. Nah, itulah keajaiban bismillah. Yang harta teu naon, yang harta yang udah diambil ku salaki nanti aya deui. Itu kan salah satu kisah keajaiban bismillah. Jadi apapun yang ingin kita lakukan selama itu dibalin anu ngabogaan kehalusan maka awali ku bismillah. Jangankan hal-hal anu halus, hal-hal anu dianggap kotor we. Suka WC kan, ka WC teh modal gitu. Tapi baca doa, bismillahan. Tapi ulah ada jero WC ana mah. Maka lamun teu teh naon? Nakisul barokah. Ari barokah teh kan cek kamari naon? Aziyadatu fil khair, tambah-tambah dina kehalusan. Berarti kalau setiap hal yang tidak diawali dengan bismillah, maka kehalusan lagi bakal berkurang. Kamu ngaji gitu. Hada aima tegasna perkara la yustagna anu henteu sugih, henteu mika butuh. An ma'rifatihi tina nganyahokeunana eta mah. Minal furudi tegasna tina pirang-pirang fardu. Minal furudi tegasna tina pirang-pirang fardu. Jam'u fardin ari furud eta jamak lapad fardu. Jamak naon ieu teh? Jamak taksir wa huwa ma yatagoyaro an bina'i mufrodi. Awalna fardun jadi furud. Berarti perubahan naon? Perubahan jamak taksir ya sabaraha? Kan? Nah, hiji, sakal, 2, nukus, ziyadah, 3, nukus, 4, sakal ma'an nukus, 5, sakal ma'an ziyadah, 6, sakal ma'an nukus ma'an ziyadah. Ieu perubahan naon? Perubahan sakal ma'an ziyadah. Sakalna barisna berubah tina fardun jadi purun. Ziyadah nambah tadina aya wawan jadi aya wawan. Makana jadi jamak taksir. Ari ada katana naon? Nabrak. Bang. Ya tuh teh. Wahwa jeung ari fardun al wajibu eta wajib
wa huwa jeung ari fardun wal wajibu jeung wajib mutaroddifani eta mutaroddif teh panjang tulis tadi nyin footnote ari mutaroddif teh loba kalimat satu makna aya mutaroddif aya mustarok. Kalau mutaroddif artinya banyak kata loba kalimat tapi hiji makna. Kalau mustarok satu kata loba makna. Baik di mutaroddif loba kata satu makna, kalau mustarok loba kata loba kalimat satu makna gitu. Mutaroddif teh seperti wajib jeung fardu eta keneh. Jadi mutaroddif namanya. Kalau mustarok rerejeungan kalimat nah hiji tapi artina loba. Itu ngaranna naon mustarok. Lamun mutaroddif naon? Loba kata hiji makna. Lamun mustarok loba kata hiji makna. Ini kabulit ini. Kabulit teh. Hiji mutaroddif. Mutaroddif mah loba kata hiji makna. Lamun mustarok loba kata loba makna hiji kata gitu. Namun di bahasa Indonesia mah naon? Homofon jeung homograf. Nyari homo sejenis, laki bagi laki, homo ngaranna. Awe bagi awe ge homo ngaranna. Sejenis. Kan ada kata lain, lesbi. Hutan homogen, satu jenis. Ada hutan heterogen, loba jenis. Illa fil haji, kecuali dina haji. Fa inal pardo, karena saanyana pardu fihi dina haji. Fa innal pardo, karena saanyana pardu fihi dina haji bimakna rukni eta samakna jeung rukun. Bimakna rukni eta samakna jeung rukun. Wa ammal wajibu jeung anapun ari nu wajib bahwa maka ari nu wajib ma eta perkara bahwa maka ari wajib ma eta perkara ada anu ngalianan itu emak al fardo kana fardu. Ada anu ngalianan itu emak al fardo kana fardu. Wasunnata jeung kana sunnah. Walam makanat jeung samang-samang sabukti naon al furudu pirang-pirang fardu. Walam makanat jeung samang-samang sabukti naon al furudu pirang-pirang fardu qad tatallaqo eta nyata mutlak fi kitabil fikhi dina kitab fikih alal arkani kana lapad arkan duna syuruti lain lapad syurut. Itu perbedaan teh syarat jeung rukun. Lamun rukun perbedaannya itu kalau rukun sesuatu yang wajib yang harus ada di dalam suatu perkara. Kalau surut sesuatu yang wajib yang harus ada sebelum perkara itu dilakukan. Itu beda antara syarat jeung rukun. Contoh Fatihah dina salat. Fatihah, ruku, tumanina, sujud itu rukun kewajiban anu kudu aya di jero salat. Lamun syarat kewajiban yang harus kita siapkan sebelum
sholat seperti Islam, balik, buka akal, bersih, najis dan lain sebagainya. Itu kewajiban anu harus ada sebelum perkara dilakukan. Kalau rukun, kewajiban yang harus ada di dalam eta perkara itu beda. Jadi lamun rukun mah di jero perkara gitu. Lamun syarat mah di luar perkara. Asyara ngisarahan saha al musannifu musannif ila dafni iradati dzalika. Asyara ngisarahan saha al musannifu musannif ila dafni iradati dzalika. Karena nyerahkeun pamaksudan syarat jeung rukun. Karena nyerahkeun pemaksudan syarat jeung rukun bi kaulihi kudauhan musannif. Al wajibatu ari anu wajib ala madhabil imami Syafi'i, natepan kana madhab Imam Syafi'i rahmatullahu alaih. Wa ari Syafi'i al imamu eta imam al a'dhamu anu agung. Wa ari Syafi'i al imamu eta imam al a'dhamu anu agung, al mujtahidu anu beristihad. Abu Abdillah nami aslina ya. Abu Abdillah nyaeta Abu Abdillah Muhammad bin Idris. Tegasna Abu Abdullah Muhammad bin Idris. Wayal tako jeung nepi Syafi'i ma'a Rasulillah atau papanggih. Wayal tako jeung papanggih Syafi'i ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sartana Rasul fi abdi manafin di abdi manaf. Fi abdi manafin di abdi manaf. Jadi keturunan Rasulullah teh turunan sa Imam Syafi'i teh bertemu dengan Rasul ketika di Abdul Manaf. Qala ngadau saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sebenarnya di aji teh di kurungna unggulnya. Terus pernah ngaji dah? Hah? Encan. Asana mah di aji teh dan di kurungna unggul. Henteu jeung sarahna. Sama penjelasan nama dina kurung naungku. Qala ngadau sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi ari neangan ilmu faridotun eta wajib ala kulli muslimin ka setiap jalma muslim lalaki wa muslimatin jeung muslim awewe. Henteu jeung tengahna. Terus kehandap. Wa qala jeung ngadauh aya. Jero kurungna unggul. Wa qala jeung ngadauh sa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Kafaka cukup pikeun anjeun min ilmi dini tina ilmu agama. Kafaka cukup pikeun anjeun min ilmi dini tina ilmu agama. Naon anta arifa yen nganyahokeun anjeun. Naon anta arifa yen nganyahokeun anjeun ade. Naon anta arifa yen nganyahokeun anjeun. Maka kana perkara layasau anu teu ngalegakeun ka anjeun naon jahluhu kabodohan naon agama, naon jahlu kabodohan agama. Jadi hadis Nabi jelas gitu kan bahwa neangan ilmu teh faridatun ala kulli muslimin wa
limatin. Jadi ya kulna kul majmu ngaranna. Aya kul jame, aya kul majmu. Jadi setiap umat Islam itu terutama anu geus naon, anu geus ancluk. Seperti masantren. Masantren hukumna wajib. Henteu wajib ain, tapi fardu kifayah. Fardu, masantren teh fardu. Cuman lamun anu can masantren hukumna fardu kifayah, lamun nu geus kagok masantren hukumna fardu ain. Contoh ge salat duha naon hukumna? Sunnah. Tapi lamun geus kagok salat sunnah duha, maka Fatihah dina duha hukumna wajib. Jadi ngaji itu wajib ya, ngaji sitina masalah tuh wajib ya. Bikin masyarakat umum tuh wajib. Sebab itu masantren. Tapi lamun geus masantren diayakeun ngaji kitab sitina masalah maka wajib hukumna wajib ain. Ya lamun masyarakat teu ngaji mah teu doraka, tapi lamun santri teu ngaji doraka. Kunaon sabab kewajiban teh kewajiban ain ieu mah ngaji. Beda jeung seperti tadi contohna. Urang rek salat tarawih henteu bae. Sabab itu mah hukumna sunnah. Rek duha rek henteu teu naon sabab hukumnya sunnah. Rek tahajud rek henteu hukumna teu naon sabab hukumna sunnah. Tapi kalau kita sudah masuk ke dalam rangkaian ibadah tarawih, maka syarat jeung rukun nu aya dina tarawih kudu dilakukeun, wajib. Ulah kena-kena tarawih wajib jadi teu maca Fatihah, teu ruku, teu sujud. Nah, geuning maneh teu ruku, apa sunnah ieu tarawihna lagi? Tarawihna sunnah, tapi ketika geus ancluk ngana tarawih jadi hal-hal anu jadi eta jadi wajib. Ngaji teh teu wajib ieu. Pikeun jalma teu masantren mah. Kan lamun geus cicing di pasantren, modal di pasantren, ngaji di pasantren, teu ngaji terus tunjung itu. Ya mah gitu. Wajib itu. Jadi kewajiban ngaji. Namun geus naon mah geus asup ka pasantren. Ini tarang ngaraji mah kajenting indit. Tarang ngaraji. Modal di dieu. Sare di dieu. Malah wakat kurang-kurangna keur ngaji sare. Sagala di dieu. Harina hari ngaji tara. Nah, kan? Karunya kakolot anu ngabiayaan, karunya ka urang di ongkos anu ngaji. Saya lacing di pesantren tapi tarang ngaji. Nah itu kan. Naon ngawilang diri sorangan. Anu sunnah lakonan wajib henteu. Sarua jeung jalma naon? Sarua jalma ngabelaan salat duha tapi salat subuh henteu gitu. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma kafaka min ilmi dini anta'rifa ma la yas'uka jahluhu. Jadi kacukupan pikeun jalma Islam itu mempelajari ilmu agama. Sebab ilmu agama itu kafah, menyeluruh. Aya kabeh dina ilmu agama. Mana dikurung deui. Terus halaman 8. Waqala nya. Waqala jangan dawu saha al ulama rahimah moga ngarahmathum ka kata ulama saha Allah taala. Man sing sajalmana sholat anu sholat si eman. Man sing sajalmana sholat anu sholat si eman jahilan barina bodoh atawa barina teu apal. Man sing sajalmana sholat anu sholat si eman jahilan barina teu apal bikaifiyatil wudu'i kana tata cara wudu. Wasolati jeung tata cara salat. Lam tasih tah teu sah naon salatuhu salatna si eman. Lam tasih tah teu sah naon salatuhu salatna si eman. Jadi orang yang salat tanpa ilmu, orang yang wudu tanpa ilmu maka teu sah. Eksakumaha teu apa? Kada aya keterangan an-naumul alim khairun min ibadatil jahil. Gitu kan? Jalma anu sare anu boga ilmu itu lebih utama daripada jalma nu bodoh nu ibadah. Sebab naon? Ibadahna tanpa ilmu.
Wa in sodaqa jeung sanajan meneran. Naon asihatu sahna fihima dina eta wudu jeung salat. Wa in sodaqa jeung sanajan meneran. Naon asihatu sahna fihima dina wudu jeung salat. Naon maksudna? Contoh, ada orang teu apal sama sekali kana rukun salat, kana rukun wudu, kana syarat salat, kana syarat wudu blas teu apal. Tapi ketika dia wudu ternyata kata orang dia benar. Wudu'na benar, salatna benar, babacaanna benar. Walaupun dia benar dalam prakteknya, tapi tanpa ilmu tetap hukumnya tidak sah. Dan tetebakan eta mah. Jadi wudu semua ibadatnya kudu jeung kaifiat-kaifiatna, kudu jeung tata cara. Kalau dia salat, kalau dia wudu walaupun sesuai dengan aturan, tapi tanpa ilmu maka salatnya tidak sah. Itu kata para ulama. Wa qala jeung ngadauh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Man yuridillahi bihi khairan yufaqihu fiddin. Man sing sajalmana yurid anu ngamaksud si man Allah ka Allah. Bihi ku eta ilmu, kana ilmu. Khairon kana kealusan. Yufaqih tah bakal mere paham Allah fid dini dina masalah agama. Yufaqih tah bakal mere paham Allah fid dini dina masalah agama. Jadi cekasarna lamun sanajan urang ngaji we. Sarajan cekasar bari sare. Sarajan naon teu bisa ngalogat misalnya. Sanajan teu ngadengekeun dan lain sebagainya. Maka yufaqihu fid din. Ku hayangna ge ngaji, yakin lambat laun Allah bakal mere paham. Nu berarti kuncinya ngaji. Karena kewajiban umat Islam itu ngaji, lain bisa. Bisa mah urusan saha? Urusan Allah. Nu penting mah urang ngaji, urang berikhtiar, fa idza azamta fatawakal ala Allah. Ikhtiar. Setidaknya urang apal. Naonna? Atuh naon keur ngajina nu wajibna mah. Adek. Ya, ketika kita niat ngaji karena Allah, maka yakin lambat laun ketika dibutuhkan Allah yufaqihu fiddin. Yakinkan. Loba. Gitu kan? Kalau kita ngambil contoh banyak kiai-kiai yang dulunya cekasar mah di pesantren terang ngaji dengan alasan misalnya gawe dan lain sebagainya. Tapi niatannya naon? Niatannya karena Allah. Dan ketika mungkin ka hiji lembur, ilmunya diberi manfaat ku Gusti Allah. Kenapa? Karena apapun yang dilakukan ketika di pesantren karena Allah jeung sagalana diniatan ngaji. Rek gawe niat ngaji. Tapi lamun molor di kobong niat ngaji mah eueuh cenah. Niatna ngaji kabeh. Wa qala jeung ngadau Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ma abdallahi bi syai'in afdala min fikhin. Ma abdallahi teu aya hamba Allah bisyai'in kana hiji perkara afdalu anu leuwih utama min fikhin tina paham fid dini dina masalah agama. Fiddin ini dengan masalah agama. Wala faqihun jeung yakin hiji ahli fikih. Wala faqihun jeung yakin hiji ahli fikih. Wahidun anu sahiji. Ahad asyaddu eta leuwih banget ala syaitoni ngelehkeun setan min alfi abidin ti 1000 ahli ibadah. Ti 1000 ahli ibadah. Setan teh
lebih gampang ngelehkeun umat Islam anu ahli ibadah tapi tara ngaji dibandingkeun ngelehkeun satu tukang ngaji tapi lain ahli ibadah. Karena itu contoh ke ieu jalma teh biasa-biasa we salat standar. Cuman salat wajib ya wungkul sunah tara. Tapi dia rajin ngaji. Nah ini setan lebih sulit mengalahkan orang ini daripada dibandingkan jalma anu salat duha tara tinggalun, tahajud tara tinggalun, witir tara tinggalun, salat sunat fajar tara tinggalun. Bentuk ibadah anu dicariatkeun kabeh dilakonan, tapi tara ngaji. Maka lebih gampang dielehkeun jalma nu kitu. Jadi 1000 setan tidak bisa mengalahkan ahli ilmu, tapi satu setan bisa mengalahkan ahli bisa mengalahkan ahli ibadah anu tanpa ilmu. Jadi lebih gampang setan ngelehkeun anak. Jadi ada satu ketika setan menggoda, ada 2 setan ditugaskan oleh rajana kita ngagoda dua jalma anu aya di masjid. Yang satu tidur, yang satu salat. Ketika keluar dari masjid, anu ngagoda jalma nu keur salat lintuh jinna teh. Si setanana teh. Ari nu ngagoda nu keur sare, setanna ngorondang keluar di masjid. Ditanya, "Nah maneh setan kalau ngorondang?" Padahal mah kan gampang ngagoda jalma nu keur sare. Budak teh sare di masjid tapi rajin ngaji. Ari teh nu salat mah tara ngaji gitu. Makanya setan teh lintuh ngeunah ngagoda si eta mah. Sanajan ahli naon, sanajan ahli ibadah tapi tara ngaji. Lebih gampang setan menggoda orang ahli ahli ibadah. Kita lihat banyak aliran-aliran sesat itu yang bersumber bukan dari ahli ilmu, tapi dari ahli ibadah. Loba ibadah. Nah, akhirnya ketika beribadah menang wangsit, menang ilham. Karena dia nggak tahu ilham itu seperti apa. Padahal mah udah datang teh setan. Oh ya Allah ya. Ya Allah ya. Padahal mah udah datang teh karena dia nggak tahu. Contoh ki. Memang benar hadis. Nah, ketika kita bermimpi bertemu Rasulullah, Rasul nggak akan diserupai oleh setan. Maka benar. Ketika orang bermimpi bertemu Rasul, maka seolah-olah kita bertemu Rasul di alam yang nyata. Tapi orang apal tuh ciri-ciri Rasul kumaha? Tapi penting ngaji. Kalau kita tidak tahu ciri-cirinya Rasul, ujug-ujug datang ngebeleg-gedeg hidung, ngaku nabi, wah aing panggil jeung Nabi Muhammad. Kumaha bentukna? Hidung jangkung badan. Wah, berarti teu ngaji. Gampang dibodohin. Tapi lamun sok ngaji, oh Rasul begini, rambutnya seperti ini, giginya seperti ini, wajahnya seperti ini, kakinya seperti kan ada penjelasan dina kitab naon? Dina kitab Akhlaqul Banin. Dijelaskeun dina akhlak ayat, dina khulasoh ayat, bagaimana bentuk fisik Rasulullah, bagaimana suara Rasulullah, bagaimana cara Rasul menegur dan lain sebagainya. Maka kalau kita tahu ilmunya, ketika kersare ngimpi didatangan ku setan ngaku Rasul, lain siapa aing apal ciri-ciri Nabi, bisa menjawab. Karena kita tahu ciri-ciri Nabi. Rata-rata orang yang ahli ibadah tanpa ilmu itu gampang dipengkolkeun ku setan. Kenapa? Gampang ngagodana ya ahli ibadah ieu. Jalma ieu ngarasa geus deukeut jeung Allah. Maka gampang ngagodana. Datang we kana ngimpi ngaku, jangankan ngaku Rasul. Setan pernah ngaku jadi Allah. Bukan nyamar jadi Allah, bukan. Ngaku jadi Allah ketika bertemu dengan Imam Ghazali. Ketika Imam Ghazali bermimpi sedang berjalan, ayat suara, "Kamu siapa?" "Anallah, saya adalah Allah." Langsung ditengkor Ghazali. Imam Ghazali. Karena apal moal mungkin Allah ngajungker menjadi jalma moal mungkin gitu. Karena dia tahu ilmu. Coba lamun ninggangna ka jalma teu boga ilmu. Ujuk-ujuk aya keur tengah leuweung, keur dia tangkal gini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sama neh aing Allah. Gitu juk setan teh. Wah Allah langsung sujud meureun. Kulantaran teu apal bahwa Allah teh moal matak nemongan ka jalma. Maka kalau kita tahu ciri-ciri Rasul, fisik Rasul, bagaimana, lalu tidurnya pun nggak sembarangan, ngadoa dan lain sebagainya pakai ilmu. Nah, maka kalau bertemu dengan Rasul ketika bermimpi, yakin itu Rasulullah, karena Rasul tidak akan diserupai oleh setan. Awas, Rasul tidak akan diserupai, bukan tidak bisa aku ya ngaku-ngaku unggul nggak bisa. Ngaku-ngaku unggul mah setan jadi Nabi Muhammad. Cuman setan tidak bisa menyerupai fisik Rasulullah. Bisa jadi kan setan menyerupai fisik si Miftah ngaku Rasul. Manya Rasul. Dina ngimpi teh, manya Rasul ceking gitu. Tapi Rasul ya mah da cenah moal naon? Da cenah dina hadis ge moal mungkin aya nu menyerupai Rasul sanajan itu
Saya tahu, oh bener iya Rasul. Tuh kulantaran naon? Kulantaran teu apal ciri Rasul teh kumaha. Maka hayang apal mah kudu ngaji. Awas hati-hati ta. Banyak orang yang dipengkolkeun akidahna hanya gara-gara dia ahli ibadah tapi tarang ngaji dan dia dipengkolkeun ku setan. Paling gampang ngemengkolkeun jalma nu sok ibadah daripada nu sok ngaji. Makanya sasaran-sasaran aliran sesat itu rata-rata orang-orang yang benar-benar ahli ibadah. Sok tingali we, ulah jauh-jauh. Teroris we. Tuanginan bom, itu kan rata-rata ahli ibadah, tarangna hareup hidup. Kan sok sarujud, tapi sujudna tanpa ilmu akhirnya gampang direkrut jadi naon? Jadi penganten bom. Jadi ngarusak Islam dari dalam. Jadi naon? Mengacaukan kedamaian Islam. Padahal ketika ditanya, salatna rajin, bahkan banyak yang hafid Quran. Yang hafid Qurannya ibadah tara tinggaleun, nya salat sunah tara tinggaleun. Tapi kenapa kok gampang diajak karena perkara-perkara anu justru merusak Islam? Karena ibadahnya tanpa ilmu. Makanya wajar cek hadis Nabi, 1000 setan lebih gampang mengalahkan orang ahli ibadah daripada saat mengalahkan ahli ilmu. Ahli ibadah belum tentu ahli ilmu, tapi ahli ilmu nanti geus bentuk ibadah. Kan naon tadi? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Berarti nuntut ilmu itu sudah merupakan salah satu bentuk ibadah. Can ibadah nanti geus boga nilai naon? Ibadah ari ahli ilmu mah anu sok ngaji mah. Gitu. Makanya sulit setan itu menghadapi orang ahli ilmu dan lebih gampang menghadapi ahli ibadah, tapi ahli ibadah anu tanpa ilmu. Qawaidal imani karena pirang-pirang qawaid iman. Terus kemana? Bihi. Ini jadi bihi. Bihi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Oh di kita tuh. Qawaidul imani ari pirang-pirang qawaid iman. Bihi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sama niatun eta aya 8. Sama niatun eta aya 8. Yajibu anu wajib alal abdi ka hiji hamba. Non ma'rifatullahi ma'rifat ka Allah Ta'ala. Iya kemana sih teh? Yajibu anu wajib alal abdi naon aya alama yen nganyahokeun si abdun hak kana qawaidul iman. Hak kana qawaidul iman biqalbihi ku hatena si abdun. Bisipati karena pirang-pirang sifat asama niati anu 8. Bisipati karena pirang-pirang sifat asama niati anu 8. Annahu karena sanyana Allah Ta'ala qadirun eta anu maha kawasa. Mutakallimun anu maha ngadawuh berfirman. Samiun anu maha ngadangu. Basirun anu maha ningali, alimun anu maha uninga. Samiun anu maha ngadangu, basirun anu maha ningali, alimun anu maha uninga, muridun anu maha ngersakeun. Bakun anu maha kekal. Bakun anu maha kekal. Jadi ieu penjelasan tentang naon? Tentang asma jeung sifat Allah dina kitab siti nama masalah mah 8. Berarti beda jeung dina kitab 3 daruri. Jadi antara hiji sifat qadir. Nah itu wajib urang hafal dalil naklina. Ari kolot maneh mah nu teu ngaji teu wajib hafal dalil naklina. Ari maneh mah nu ngaji wajib. Naon dalil naklina? Allahu ala kulli syai'in qadir. Allah anu naon? Karena segala perkara itu anu berkuasa. Anu nguasai segala perkara itu Allah. Kemana?
Katain bos. Mutakalimun anu maha uninga firmanna Allah wa kallama Allahu Musa taklima. Samiun anu maha ngadangu, basirun anu maha ningali, wallahu ala kulli wa huwa samiul wallahu samiun basir. Samiun basir sama jeung basor. Paningalina Allah, pandengaran Allah tidak terhalangi oleh apapun. Jadi itu aya hijab bikin paningali Allah. Beda jeung urang. Urang mah jangan kan yang di depan, yang justru anu ditukangan untuk ketempo. Urang teu apal naon jero beuteung urang, teu katempo sabab aya hijab anu ngahalangi penglihatan. Pendengaran pun sama, terhalangi oleh jarak, terhalangi oleh dinding dan lain sebagainya. Tapi sama jeung basarna Allah manteu. Bila hijabin tanpa aya hijab penghalang. Sanajan pangningali Allah, sanajan aya sireum hideung cicing dina batu anu hideung tengah peuting anu poek, tetap Allah bisa ningali. Itu penglihatan Allah. Alimun anu maha uninga, maha mengetahui, wallahu samiun alim. Allah maha mengetahui. Muridun anu maha ngeresakeun, fa'alul lima yurid. Bakun anu maha kekal, bako wayab ko wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Itu sifat-sifat anu 8 yang wajib kurang diyakini ku hate bi qalbihi. Itu bedana. Lamun apal wunggul mah teu cukup. Tapi wajib diyakini ku hate. Da sabab iman itu ada 3 aspek. Hiji tasdikun fi qalbi, ngabenerkeun dina hate. 2 iqrarun fil lisan. 3 af'alun fil arkan. Kudu yakin dina hate, kudu naon? Kudu diucapkeun dina lisan, katilu kudu diamalkeun dina pagawean. Maka teu cukup iman lamun dina hate unggul, iman dina lisan unggul, atau iman dina pagawean unggul. Aya jalma teu boga teu lain Islam tapi sedekah, lain Islam tapi puasa, lain Islam tapi salat. Maka afalna mah geus bener. Tapi eueuh naonan? Eueuh lisan jeung eueuh tasdik fil qalbi. Lisan unggul jeung afal, tapi dina hate teu tasdik. Sarua bohong eta ge. Kaum munafik nu kitu ngaran. Ari hate teu ngabenerkeun yen Allah teh pangeran, tapi salat biasa. 2 kalimat syahadat diucapkeun, itu pun sama. Teu naon, kurang sampurna. Ya kudu naon? 3 eta kudu sesuai. Hate kudu ngabenerkeun yen Allah adalah pangeran, lisan ngucapkeun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Afal awak naon? Ngagawekeun kana sagala perintah-perintah anu dibikeun ku Gusti Allah. Nah, itu baru kesempurnaan iman. Can disebut iman teu kabeh mah. Ya beul kieu we. Naon ketika ada zaman Rasulullah itu ada kaum munafik. Jadi lisan nama naon? Lisan nama mengucapkan 2 kalimat syahadat. Tapi ketika naon? Tapi tujuan nama untuk musuh dalam selimut. Maka terjadi perang Riddah pada zaman Abu Bakar As-Siddiq. Perang Riddah itu memerangi orang-orang murtad yang memang tujuannya dulu masuk Islam itu bukan untuk benar-benar masuk Islam. Lisan nama kan mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tapi hate tengah benerkeun. Awak ngilu salat. Jika saha anu kaum pentolan kaum murtadin zaman Rasulullah, Abdullah bin Ubay bin Salul itu membaca 2 kalimat syahadat, beriman, sholat tuangan Rasulullah, tapi tujuannya untuk mengacaukan apa? Mengacaukan orang Islam. Teu diterima sebab naon? Teu tasdikun fi qalbi, teu ngabenerkeun dina hate. Aing mah api-api da asup Islam lagi rek naon? Rek ngahancurkan Islam dari dalam gitu. Nah, itu tidak sah, tidak bisa. Qawaidul Islam Allah.
ذو القرنين